Hai Tri. Hai Cek. Ari Lastri. Saya. Ari Wadai. Lastri teh lamun rek nanaon anak teh Tri. Ani asok karena YouTube kan teh Lastri teh. Ada mau video. Nah, lamun rek nanaon video teh Lastri teh. Ngawitana teh sakumaha kan cuma meninggali video Lastri teh di nu HP nya. Cing ayeuna lamun ayeuna payuneun Eceu kumaha cing ditinggalikeun ku Eceu kumaha kata Cisa. Halo sok ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ola. Wadai. Tetep pohoan. Ih, manya kok lancar jiga dina ieu. Sinalang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat walafiat. Berbagi semangat, penuh semangat. Yes, yes, yes. Asa dikit wan. Jemaah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun kancalargi, tepang deui sareng Cesri di tutorial baca tulis aksara Sunda. Salahkan maca, tapi nulis aksara Sunda. Hayu. Tok, ari abdi ka sami-sami mideureun bijigeut basa kana budaya Sunda sumangga dina leungit ieu urang nembang pupuh mijil. Geus kita sekarang berada di sekarang kita berada di Kampung Tegalega. Pupuh mijil ya, Eca Temang, Lastri kan engke Lastri mah tandaknya. Tandak. Nya nota nu ieu nah kan tandak. Siap. Pandekan keun. Siapa? Pandekan. Kayak kitu da hemna. Sigana goreng da hemna aduh Gusti anu rasa gorengnya kerasa goreng kada bisa kalau kada jadi halus kala kala kan tuh hebring.